Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Putra putri Bapak kelas 4 kumaha daramang sadayana. Mugi-mugi daramang sadayananya. Oke, pelajaran ayeuna nyaeta tentang ngahontal cita-cita. Nah, ari ngahontal teh artina nyaeta, perhatikan ya. Ngahontal teh artina menggapai. Jadi ngahontal cita-cita teh nyaeta menggapai cita-cita. Putra putri Bapak kelas 4 nu sarole nu sarolehah nu parinter nu karasep nu garelis nu rajin pasti tangtu nyahonya naon anu harus dilakukan pedah ngagapai atau ngahontal cita-cita urang gitunya. Atau bahasa Indonesiana, putra putri Bapak pasti sudah pada tahu bagaimana cara kita untuk menggapai cita-cita kita ya. Diperhatikannya, nu kahiji nyaeta urang kedah giat belajar atau tekun belajarnya. Kunaon tah? Sabab sancan urang ngahontal cita-cita urang teh kedah giat belajar abeh urang boga ilmu nu aya. Misalkan putra putri Bapak hayang jadi polisi. Nah, urang teh kedah giat belajar heula abeh urang boga ilmu tentang kumaha jadina polisi nya. Kudu kumaha urang kudu sakola heula, kudu latihan heula. Jadi urang teh kudu giat belajar heula saencan ngahontal cita-cita urang. Atau misalnya jadi guru, tetap jadi guru ge urang kudah belajar. Misalnya jadi guru kumaha sih? Nah, ente bisa tiba-tiba jadi gurunya, tapi urang kedah belajar heula saencan urang ngahontal cita-citana. Nu kadua cara ngahontal cita-cita urang nyaeta urang kudu getol nya atau tekun. Samisalna urang tos ngalakukeun langkah nu pertama nyaeta giat belajar. Tapi pas di perjalanan atau pas di jalanna urang teu tekun atau teu getol. Misalnya urang keur belajar ingin jadi naon tadi tah guru misalnya. Terus urang geus belajar tah, rajin belajar, tapi ngan sakedeung atau ngan sesaat doang gitunya, ente getol atau ente tekun. Nah, urang pasti moal bisa ngahontal cita-cita urang, namun teu tekun. Ya, percuma geus belajar gitunya urang geus capek-capek belajar, tapi ngan sakedeung atau sebentar. Terus urang tetekun gitu, ente ngalanjutkeun terus nepi urang nyaho atau urang bisa kumaha jadina guru, kumaha jadi guru atau kumaha jadi polisi, kumaha jadi presiden, kumaha jadi tentara, kumaha jadi dokternya. Tetep kedah urang harus getol atau harus tekunnya. Sabab lamun urang ngan belajarna sakedeung-sakedeung atau sebentar-sebentar, urang ente tekun eta pasti bakal gagalnya. Sabab aya papatah nu bebeja hasil moal ngahianateun usahananya atau hasil nggak akan mengkhianati usahanya ya. Jadi urang kedah ngalakukeun usaha dua eta tah. Nu pertama giat belajar, nu kadua getol atau tekunnya. Sancan urang ngahontal cita-cita urang. Terusna nu katilu, santos urang giat belajar terus tekun, urang kedah daek berusaha entong era-eranya. Jangan malu-malu, urang kedah berusaha. Sabab lamun urang teu usaha, kumaha rek kagapaina atau kahontalna cita-cita urangnya.
bayangkan orang geus belajar, orang geus tekun tah ngagapai atau ngahontal cita-citana, tapi orang embung atau terdaek usaha gitu. Misalnya putra putri bapak hayang jadi tentara misalnya, anu laki ya misalnya, anu awe kita naon ya misalnya ya, anu laki hayang jadi tentara, tapi embung usaha misalnya olahraga salah sahijinanya, olahraga fisikna beh kuat namun jadi tentara tepanya, lamun geringan wae atau sakit atau lemah gitu moal tiasanya kan, namun jadi tentara teh kan ngajaga negaranya, ngajaga negara. Terus usahana nyaeta nu lain-lainna misalnya jadi guru, embung sekolah guru gitunya, atau embung ngalamar ke sekolah, ngalamar atau memberi lamaran pekerjaan gitunya ke sekolah embung, atau kumaha orang bisa atau tiasa ngahontal cita-cita orangnya tetiasa lamun gitu mah. Jadi saantos orang belajar nu giat, belajar nu rajin, terus orang geus tekunnya, setelah eta orang ge harus berusaha tong era-eranya, ingat tong era-era, jangan malu-malu lamun usaha teh nya. Lamun jadi naon gitu, jadi tentara ke orang harus usaha tetap, orang harus rajin olahragana, orang harus tiasa misalnya ngalamar gitunya, KBG ngalamarnya atau tes gitunya, tes orang kudu daek tes tong era-eranya, misalnya orang arek tes jadi asup tentara atau jadi TNI gitunya, naon we TNI angkatan darat, angkatan laut, angkatan udara, orang tong era-era misalnya orang arek ilu tes ya, misalnya tesna di Jakarta geus nepi ka gedungna, misalnya gedung tesna, tempat tesna, orang teh era gitu, embung era geus tah eta mun era mah moal pasti moal kagapai atau moal kahontal cita-citana nya, moal eta mah lamun era mah kumaha tuh arek dites. Amun jalmi nage atau orang nage era gitunya, jadi guru ge sama, misalnya orang geus datang ke sekolah, nepi gerbang sekolah orang bade mere lamaran pekerjaan, tapi orang era loba jalmi gitu, aya guru, aya kepala sekolahna, kumaha lamun kitu moal bakal kahontal cita-cita orangnya. Jadi nu katilu langkahna nyaeta kudu usaha entong era atau jangan malu-malunya. Ingat, harus semangat, harus berani nya. Selanjutnya nu kaopat nyaeta ieu nu paling koncina ieu nya, koncina sebenarnya ieu langkah awal, langkah utamanya, tapi orang tenden di langkah kaopat. Sebenarnya sih ieu kabeh langkah teh harus dilakukan babarengan atau harus dilakukan bersama-sama ya. Jangan satu-satu doang, tapi harus dilakukan bersama-sama. Nu kaopat ya, nu intina, nu paling penting ti sagala rupana nyaeta berdoa ka Allah Subhanahu wa taala. Berdoanya jeung ikhlas teh ikhlas gitunya, berdoa sambari ikhlas, serahkeun sadayana kepada Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karena pada dasarna ge nu ngatur sadayana, nu ngatur alam semesta ieu ngan Gusti Allah Subhanahu wa taala nu Maha Agung nya. Jadi sagala rupi nu arek urang lakukeun kedah berdoa ikhlas jeung pasrah ka Allah Subhanahu wa taala. Urang sebagai ciptaanna nanaon ge kudu bergantung ka Allah Subhanahu wa taala nya. Kerjaan urang, pagawean urang, belajar, mamen urang atau makanan kita sehari-hari eta nganti Gusti Allah Subhanahu wa taala nya, rezeki ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang salaku ciptaanna entong sombong nya, entong angkuh, entong iri dengki atau nanaon, urang pasarkeun sagalana ka Allah Subhanahu wa taala. Percaya Allah pasti ngatur nu terbaik kanggo ciptaanna. Lamun orang geus ngalakukeun nu terbaik, Allah pasti bakal bales nu terbaik oge kanggo urang sadayananya. Percaya Allah pasti mere nu terbaik. Intina mah kudu ikhlas jeung berdoa. Oke, putra putri bapak nu karasep saroleh garanteng garelis
saroleha parinter rarajin. Oke. Pelajaran ayeuna teh ngabahas tentang ngahontal cita-cita. Jadi orang sadayana enggeus nyaraho atau sudah pada tahu apa sih cara apa saja untuk menggapai cita-cita kita semua ya. Dari pembahasan tadi nu Bapak terangkeun kasadayana, mudah-mudahan putra putri Bapak nu parinter ya geus ngarti jeung tiasa ngamalkeun langkah-langkah tersebut nya, atau bisa mengamalkan langkah-langkah tersebut dalam kehidupan kita sehari-harinya. Kita rek naon, misalnya kita mau ngapain, tetap intinya kita harus belajar dulu, karena lamun kita nggak boga ilmu loba, kita nggak belajar bermacam-macam, pasti kita akan sukses nya, kita akan jadi jalma hebat nya, pasti ya teman. Moal bakal misalnya orang nggak rajin belajar, nggak getol, geus tekun, geus usaha, geus berdoa ke Allah Subhanahu wa taala, Allah moal bakal mere nu goreng ka urangnya. Urang geus usaha, geus belajar, geus tekun, geus berdoa ke Allah Subhanahu wa taala, geus pasrah kitunya. La haula lah pokona mah urang pasti dibere nu terbaik ku Allah Subhanahu wa taala nya. Percaya eta, percaya ka Allah Subhanahu wa taala, karena eta janji Allah Subhanahu wa taala nya. Oke, putar putih Bapak ya, namun tos dipahami langkah-langkahna, namun engke tipe kaharepna bisa ngalaksanakeun langkah-langkah tersebut, Bapak ayeuna akan memberi memberi tugas kasadayana. Perhatikannya, didangukeun tugas nu pertama nya eta tuliskeun cita-cita nu arek putra putri Bapak gapainya. Naon cita-citana dituliskeun. Nu kadua, tuliskeun langkah naon wae nu kedah dilakukeunnya, dijelaskeun sarinci-rincina, entong pendek-pendek, lakukeun nu terbaiknya. Nah, nu terakhir, kalian harus foto menggunakan pakaian cita-cita kaliannya. Santos eta kirim foto tugas-tugasna ke guru masing-masingnya. Mudah-mudahan tugas kalian atau pembelajaran kalian bisa dipahami sebaik-baikna ku urang sadayana dan urang tiasa ngamalkeun. Tur nuhun kasadayana. Mugi-mugi dararamang sareng keluarga besarna. Billahi taufiq wal hidayah, billahi fisabilil haq wastabiqul khairat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.